abligu hajataman la yastati'u iblagu hajati, tepikeun ku anjeun kabutuhanana jalma-jalma anu teu kaduga minuhan kabutuhanana. Lamun urang ningali jalma anu keur boga pangabutuh heug teu kadugaeun rek nyokot pangabutuhna teh, heug ku urang teh dibantos kitu nepikeun ka eta jalma teh tiasa ngaraih kana kabutuhanana nu mana we rupana mah. Eta teh kumaha? Oh ieu teh pada meulana nu kalintang sae gitu. Jadi orang teh ngaringankeun beban batur lah gitu. Ngaringankeun beban batur. Lamun urang mampu, sok urang mampu. Turungan ku urang. Batur aya anu naon terlilit hutang gitu. Urang seumpamina aya bade ngabantu nya sae bisa. Batur anu kenging kasusah kariweuh naon wae urusanna mah kitu. Terus ku urang dibantosan. Batur anu kengeng musibah teras ku urang dibantu sebagian kabutuhanana teh ieu diantawis praktekna sabodakeun kitu. Talamun urang teu mampu ku diri sorangan cenah paman ablago sultanan hajatan malasanya illa sabatallahu taala qadamih. Lamun teu mampu ku sorangan sok bawa ieu jalma anu keur kasusahan sambungkeun jeung jalma anu boga kamampuan. Tuh, lamun urang mampu ku urang gitu. Upami urang teu mampu, urang dicandak ka jalma anu mampu, dipangneangankeun. Gitu. Contoh alitna kadang-kadang aya fenomena geuningan, wah di medsos tah wararana teh aduh. Nu hade sok aya, nu goreng aya. Nu bader aya, nu pikareseupeun aya, nu pikarujiteun aya. Matak kana otak teh kitu nya lamun urang sok mineng medsos gitu tah. Matak lieur aya jalma anu keur kasusahan sok urang teh dipiralkeun ayo bantu ieu bantu yo akhirnya terkumpul lah gitunya dana gitu asal jujur we gitu pasihkeun kan eta bagian tina pengamalan ieu upami henteu kitu atawa kurang canak gitu kasaha ka RT minimal ka RW kadituna ka kubu kadituna ka camat kaditulah ka pamarentah tah eta pengamalan diantawisna. Upami urang mampu kurang, upami urang teu mampu sok urang canak urang tuduhkeun kanu mampu. Kumaha kitu lamun urang midamel padamelan kitu sabatallahu taala qadamihi ala siratim yaumil qiyamah. Maka Allah teh bakal netepkeun mangkuhkeun kana dua sampean urang teh engke dina siratal mustaqim. Ari siratal mustaqim teh naon? Siratal mustaqim makna deuketna teh nyata agama Islam. Dina surat Al-Fatihah, ihdinas siratal mustaqim. Nun Gusti tuduhkeun abdi kana jalan anu lurus. Para ulama nafsiran jalan anu lurus teh nyata agama ieu agama Islam. Urang teh nyuhunkeun hidayah sangkan tetep dina kaislaman ieu. Agama Islam ieu anu mulia anu dicandakna ku para nabi eta penafsiran dina Al-Qur'an dina surat Al-Fatihah. Tah engke para ulama dina bab akidah dinyebatkeun engke di akhirat bakal aya jembatan siratal mustaqim teh ya. Jadi jembatan anu ngahubungkeun antara surga jeung neraka. Anu disebatkeun dina riwayat teh anu ipisna teh sapertikeun rambut dibelah 7 teh gitu. Seukeut kabina-bina jalma rupa-rupa cara ngalewatna ka dinya. Aya anu sakolebat jiga kilat. Aya anu kokorondangan, aya anu lompat. Aya anu leumpangna ku suku, aya nu tigebrus karek salengkah 2 lengkah. Tah amalan ieu anu matak mengkuhkeun kana engke perjalanan siratal mustaqim.